eh atas gunung lur langsung poin ya salam-salam kom dito ya kapitur abi mati dia tipipir langsung lain lur si ho ih tinggali lur poin anak-anak ini iya ker iya ngebaratur kami ngespoin tak iya om dito iya salam-salam iya poin menang iya mang kalau kasih presiden kan tolong tak merek oh ikut presiden tak hubungan anak ngerti kiri mantun sama raha kirimkan poin lur poin poin tak anu menang si bekek si menang anu menang na oke oh wey bakal ya tekel atuh deh sama letik oge darah oh lu poin lur disuguh ku gudah ya langsung dugi lungsur ya ya ku camang ya langsung dirangket datang ya poin lur tanpa pelantara apapun gitu. Tanpa pelantara ya langsung gimati ya ti ayang langsung gimah hadir datang poin si ho letik oge bagong letik oge di udag-udag mahese itu wah tok jar mang ya itu perancangan kerek-kerek di ya mang kerek-kerek di langsung kerek-kerek perencanaan langsung ya mang kayak ini inungna eis gedeng di eis balik ke kalamur enak depan masang ieu naon ngene teh tuh awas sok ngali tes eish angkat kalamur ini mane wah ka udah moal asuk ini kan karung we asuk pengelak kan karung anjing alus tarik oi itu lu gede kan nare-nare. Anjir ya tarik alus. Hai lu. Karungan deui. Karungan di karungan deui. Hayang mau menang itu amun teh meureun. Edan si Menong tingali euy. Yang ngencar tinggal imang edan. Abang di robot santai. Ya, anu kerabat sama di kantong tu. Ta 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 ta. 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 Kamu di robot tu. Kamu di robot tu. Hei, wah. Ya. Ya. Ya bakal amping lagi halusnya gede kau poin Adarta ye salam salam kang Adarta ye Kianom ye Sarimi ye Mangkrimi Kak Iki ye poin lur ye teh kade leutik oge bedul lain cak-cak poin ieu mah langsung weuteuh teu cecel bocel ieu mah kutilu ye kutilu gogok ye tah ku si ieu Ha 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 ha
kaluncat peranakan atuh darah lain kampung darah tekel anjing di mana di kang mun anjing anjing dia teh orang Eski mah iya anger kurang atuh amang jadi eski mah perasaan gitu setengah dengan beja kecuali lamun iseng-iseng lain di master tuh jadi butuh ame gitu mah anis tinggal itu rada oge ditayam digayam wah edan oi Entungkeun emang mae teu karunya dicekek wae. Entungkeun heula wae. Macicing eta tripuheun. Sakeudeung teh mun budak ge pasti. Sakeudeung nyusup kana rungkun beureun. Lah lamun lain kawahangan mah beunang. Beunang. Moal. Ieu mah atuh geus aya 2 mingguna amang teh. Heuh. Mentas, mentasnya. Krek. Ya saminggu ge. Iya mah anak tungguna ku menang pas dileugeun di dinya teh Teh Udin. Heeh, batur eta. Harita. Wah ini mah namah heeh bakalan teh mah. Batur iya anu teh anu barang dileungeun. Nya omel ituna sok-sok aduh. Langsung remut lur dibere sampe tuh. Oh, anjing langsung nyatu. Iteung lineuk langsung ieu mah. Cuma heurin moal nya moal nepi ka heurin mang bikang mah nya moal badag bisana. Ari beuranana 50 60 jambungna bikang. Sampeut kerok kali kitu. Tingali amang teh. Remut-remut wae. Disadiaan cenah ieu aing aduh dahareun. Lapar meureun. Tuh, teu ganggu sarapan. Teu amang teh weuh teu tinggal dedrak-dekan kitu. Aing geus satu si Iki jeung si eta mah urang harita cacat. Leutik keneh sareupun ieu. Ieu mah jabrig amang teh, jabrig. Leutik si Iki mah. Dedrak-dekan kitu. Si Am ari eta teh si Am. Lanjutna. Poin tah ieu teh si monyong lur. Anjing mah geus sebenarnya kiri anak si eta latihan kabeh nya. Heeh, latihan wakal ieu gerak. Si ngoromeng gerak amang. Oh, wakal ieu. 1000 moal urang mah. Sanggeuan heula tuh ku aing bikeun kop cekeun. Awak kabeak mun euy butet tara geus disampul kieu mah ka tereh. Kena cacing nu kieu mah lah gila kot ka. Ti lagi ningali si Darta. Terbenya macrot tumis begu. Neangan cacing, meruduk neangan cacing, bong borosan meureun. Aya disoyogikeun meureun ku sampe. Tuh. Ieu kok japa putih baradag ieu teh. Mana mah? Ieu sampe tar ieu, geus baradag ieu sabeureuh. Oh, geus tun carang. Sampe ieu sampe nangka. Mana? Wah, ieu sampe nangka tuh. Yeah, sorry.